Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah. Alhamdulillah abah dina wengi ieu sareng Kang Kevin masih tiasa nyarengan kanca kanggo ngalajengkeun dongeng anu maneh hanca tangtosna ge anu katunda dina wengi kamari kanca. Mangga ahnya urang lajengkeun kanca. Kumwae kasadayana kanca-kanca abah, wargi-wargi abah sanusantara sadunya. Mangga nyangakeun kanca si Buntung jago tutugan, biasana Bapak S. Sukandar. Mari teh kanca parantos dugi ka. Wah, naon karasa teh Inta? Barowi bari nyangke Sudinta dihudangkeun lalaunan. Bari Sudinta beunta red ka Bahrowi nu keur nyangke manehanana. Naon karasa teh Inta? Bahrowi malikan deui pananyana. Duit kadinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Iya beteng. Aduh. Sudinta ngagero lirih lantaran beteng katodel kuleungeun Bahrowi anu ngaragamang. Dingan ngilikan. Bahrowi bari muka kancing kampretna Sudinta. Ari bre teh. Paingan we da mani ngagempeng bareuh semut-semut tutung. Da mana naon da teu kajewo kulit beteungna mah. Ceuk Ani bari nyampeurkeun kakwe kana cangkeng Sudinta, terus dipapah kuduaan dibawa asup ka imah. Hebat Andi. Rumaasa katitih Mang Inta teh. Sudinta bari ngararet ka Andi. Nu harita geus jilaan nekak gigireunana. Mun dijawal bener-bener mah meureun si beteng Mang Inta teh budal badil. Nya, ieu ge iga kuring. Untung we disambar ku leungeun katuhuna. Mun seug kunu kenca mah piraku teu parotong. Ardasim nyambungan bari ngareret ka Andi. Moal ngarasa kaberatan atunya. Lamun Andi diangkat wakil ketua. Bahrowi rutret ka Sudinta jeung ka Ardasim. Ya, moal ka sae we nu aya. Sudinta jeung Ardasim saur manuk nya tujuan. Kirang sae atuh Bapak. Mang Inta sakadahna jadi wakil mah. Andi nolak. Teu wararantun teuing Bapak. Andi ngalangkungan ka sepuh. Wah, naon Andi. Umur mah teu kudu jadi ukuran. Tapi wesen sarta jajaten hidup memang diperlukeun. Bahrowi rikat nempas. Tarima Andi. Mang Inta mah ngandar manuturkeun alus nama engke teh Andi kudu milu ka Cipancar.
Sudinta saterusna ngadesak supaya Andi bareng milu. Wah, bener inta. Pemilu Andi supaya urang Cipancar ngarasa kumaha jajatena urang Gajah Gambung. Bahrowi mairan. Ya komo aya naopan geus jadi wakil kapala. Hidup teh kudu leuwih soson-soson supaya usaha urang tinemu jeung hasil nu nyugemakeun. Ya, wayahna Pak. Andi mah tetep moal ngiring upami bade ka Cipancar mah. Ya kajabi upami ka lemur sanes. Andi tangtos bakal maju pangpayuna. Andi ngajawab kalawan tandas. Ciri wanci yen kaputusanna teh moal beunang dionget-onget deui. Dijawab kitu teh. Bahrowi teu nempas deui, hatena keukeuh teu ngarti naon sababna pangna muridna sakitu teu asna. Nu duaan atuh nya kitu keneh, pada-pada teu ngarti naha naon nu jadi lantaranana. Antukna ieu tilu jelema teh jadi silih reret nembongkeun kakagetna. Bari masing-masing sungutna terus balem teu ngaluarkeun ucap sakecap. Sedengkeun Andi mireungeuh nu ting harintul teh, jerut we manehna turun, suit nyalukan si Ruyuk. Bareng geus katempo heulangna nyeot nyampeurkeun. Jorelat we manehna lumpat ka lebak ku kurubutan di nu bala. Maksudna tayalian rek nyampeurkeun Panurpai anu memang kumanehna kacida di pikolotna. Anjog ka lebak nu didatangan keur ngariung we diburuan. Puguh geus teu bireuk deui pikeun nu di lebak mah. Lantaran lain sakali dua kali kadatangan ku Andi. Meh saendeng-endengna da puguh eueuh deui pangulinan. Jang Andi. Mangga Jang, calik. Panurpai ngegentak ngaku. Sawios Pak. Iya ya keperyogian ka Bapak sakedik. Eta Pak. Engke upami Pak Bahrowi naroskeun abdi duka we kitunya Pak. Ani bari nangtung di buruan teu daekeun unggah ka tepas. Nah bade angkat ka mana gitu ya Jang Andi teh. Panurpai nanyana pinuh ka kaget. Bade ka Cisaat. Saya Jang, mangga. Nuhun atuh Pak, kitu we eta mah. Mugia ulah lepatnya. Geus kitu mah, direlat we Andi nguru ka jalan jajahan. Bangun anu rurusuhan aker. Sedang si Ruyuk ngalayang di luhur, teu jauh ti dununganana. Direlat. Ngaluncatan regang-regang nu ngahalangan tincakeunana. Mun teu katemong jirimna mah moal nyangka jelema. Lantaran nyorang rerembetanana nu sakitu badalana teh katempona bangun taya kakagok pisan. Luncatanana teu beda we ti peucang mabal. Manehna teh tayalian ti Andi. Maksudna harita teh rek kalemur panenjoan pikeun manggihan Aki Surdi. Jalan ngahajab ku kurubutan metong kompas. Lantaran sajaba ti bisa leuwih deukeut teh. Oge bari nyingkahan nu sakirana baris nganyahwankeun. Sahanteuna lamun mapai jalan rondaan mah tangtu kudu ngaliwatan Cisaat jeung Batu Gede. Ngarasa paur bisi kapapai raratan kudu jadi guruna pokona mah. Saprak manehna aya di Gajah Ngambung nuturkeun Bahrowi. Geus aya 5 kalina manehna ngadatangan Aki Surdi. Kitu oge susulumputan aker. Tara kanyahoan ku Bahrowi sabaturna. Ku kituna Andi geus nyahoeun yen Ki Sahudi teh geus kungsi datang ka lemur panenjoan nu maksudna maluruh manehanana. Ayeuna manehna rek ngadatangan deui ka Aki Surdi. Maksudna rek kumahakeun. Kudu kumaha nyegahna bisi nya guruna teh aya maksud rek ngabinasa ka Ki Sahudi. Dipake bingung teh. Dumeh kaduanana oge sarua beratna, sarua nyaahna.
Datang ka lembur panenjoan geus reup-reupan. Manehna teu gancang-gancang asup ka lembur, tapi ngaraneg heula sarta terus sasalingkeran tukangen tatangkalan nu rajeg di sisi jalan peuntaseun lembur. Memang mun manehna datang ka panenjoan teh sok ngajejempe maneh. Komo deui ayeuna manehna kudu leuwih hati-hati lantaran baharawi kapan aya maksudna rek ngajorag ka Cipancar. Sanajan bener biasana dina arinditna teh biasana sok mabal tara ieu ngagunakeun jalan jajahan. Tapi taya salahna lamun seug manehna leuwih hati-hati sarta dina datangna ka lembur panenjoan teh ulah nepi ka aya nu nangenan. Geus sakira aman sarta sidik di jero lembur teh taya nu ngulamprang saurang-urang acan. Kakara Andi ngablesat mentas jalan. Yorelat ngaliwatan lawang Pantodora anu maksudna rek langsung nguru ka imahna Aki Surdi. Tapi teu kira-kira Andi ngaranjugna. Anu memang pandengena anu kacida seukeutna teh geus cukup bisa nganyahoankeun yen aya naon-naon di tukangeunana anu rek ganggu kana dirina. Kukituna gagentak manehna ngalegotkeun badana. Gilak malik. Curelat we pindah tempat lantaran kabireungeuh aya nu ngablesat rek nyamber kana sirahna. Tapi rupana bae nu rek delekati bongohna teh tetela tingkat pangabisana lain handap-handap. Da eta we panarajangna teh terus nyuruntul nuturkeun bari dibarengan ku gorowokna nu matak nyentarkeun hate. Baksat wayah kieu geus wani kalangkang kolongkong kalembur batur. Sabar heula baraya. Andi terus ngalegot deui pikeun nyalametkeun dirina jeung manehna luncat. Tapi memang bener-bener nu narajang teh wewesena mata kaget. Manehna geus bisa neguh ka mana ngejatna nu jadi lawan. Kalawan sakieu pisan manehna ngajorelat ngeusian tempat nu bakal ditincak ku Andi. Nu pikeun Andi mah jadi teu beda we ti oray nyampeurkeun paneunggel. Ari celek, ari hiuk we hiji peureup nu bangbaraan rek ngahanca sirahna. Ngan untungna we manehna teh teu eleh rikat. Sakilat manehna ngaragrageun badana dina gerakan heulang ngagalaprak. Bari dibarengan ku ngaheatna dampaleungeun pikeun ngabajeg suku. Ngan bae bener-bener lawanna teh estuning mata kaget. Kalawan tapis pisan manehna luncat pikeun nyalametkeun sukuna. Andi atuh ngagentak ngajaul hudang. Tapi tacan ge ajeg peureup lawan geus kabelasur deui rek ngahanca dada. Andi rikat ngagilek bari ngabenturkeun leungeun buntungna kana peureup lawan. Duk. Dua kakuatan diadu. Andi nepi ka ngajaregjeg kuda-kudana pajengjar. Sedengkeun lawan ngajaul ka tukang bari leungeunna kekarepengan. Manehna teu kira-kira kagetna lantaran karasana nu ngabentur peureupna teh teu asna alah batan beusi sarta ngandung kakuatan anu kacida hebatna. Eta we badan manehna nepi ka ngajaul ka tukang. Andi atuh teu kurang-kurang kagetna lantaran biasana mah saukur anu dibentur ku leungeun buntungna kudu we ngagoak aduh-aduhan. Tapi ieu mah teu kerel-kerel. Manehna ukur ngagero lirih nembongkeun ka kagetna. Bangsat kotok. Urang mana maneh teh ha? Aduh. Lawanna nu keur ti poporongos teh ngadadak ngagero lantaran karasa aya nu ngagapruk kana sirahna. Si horeng teh si ruyuk sakilat nyeot ka handap narajang ngadon bebela kanu jadi dununganana. Alah. Nanahaun teh ha? Manehna bari tur sepakupis nakisan anu nyamberan kana sirahna. Ogoh we lain deui ripuhna. Jaba ngarasa peureus ku bintihanana. Oge kuku-kukuna karasana rungseb kana leungeun. Teu beda we ti cucuk-cucuk nu narojosan. Cukup ruyuk sakitu ge geus cukup. Andi ngagero bari dibarengan ku ngagak-gakna. Nah tu baraya kurang asa rampa
Jojo narajang we ngabongohan. Kanca dangu lantaran harita teh ributna sasat teu jauh ti imahna Aki Surdi. Ogo we nu di jero imah teh teu kira-kira ngarasa kagetna. Ngagentak Aki Surdi kaluar. Ari breh teh matak nambah-nambah kaget. Mireungeh dua jelema nu keur pahareup-hareup sarta dina kaayaan sikep nu lain sawajarna. Ke udah. Andi eta teh. Aki Surdi bari tuturubun kaburuan. Andi. Aki hidup keneh eta teh. Aki udah. Aki Surdi nyarita deui bari nyampeurkeun. Aki udah. Duh atuh mugi ulah kira-kira ngahapunten Aki. Andi ngagentak nyolongkrong kanu jadi lawana tadi anu tayalian ti Pamardaka nu dina waktu harita keur nganjang ka imahna Aki Surdi. Ai kutan Andi ya teh. Duh hebat geuning boga incu teh. Beu kasep. Pamardaka ngagentak ngarawu leungeun Andi anu nyolongkrong munjungan. Da kumaha gitu bieu teh. Ribut heula. Aki Surdi nanya bari dibarengan ku kakagetna. Semuhun Kang. Waktu tadi teh abdi kaluar, ngadadak ninggal nu ngabelesat di jalan. Hate teh jo curiga we. Da eta gerakanana teu sabongbrong. Ari ditarajang, bet mata kaget ku wasena. Jeung aya nu ngagapluk di kana sirah. Naon teh jalu. Pamardaka saterusna nanyakeun ka Andi. Si ruyuk Aki. Tuh geuning cendeluk we di luhur. Andi ngahehe bari nuduhkeun si ruyuk nu harita keur cinutun we dina dahan muncang. Walah, heulang geuning jalu. Pamardaka kaget. Sumuhun Aki. Ditarajang gitu tadi teh udah. Ulah gana-gana atuh. Da si ruyuk mah lain lawarahkeuneun. Nya yap. Ayeuna mah urang ka jero we. Aki Surdi bari ngaleng tak-takna Andi. Sanggeus araya di jero mah tekung si ditanya deui darak-darak we. Andi nyaritakeun maksudna. Pokona mah manehna menta saran kudu kumaha nya pilakueun. Patali jeung karepna Bahrowi. Peuting ieu teh rek ngadatangan lemur Cipancar. Oge aya karepna nu teu hade ka Kisahudi. Nu dipake bingung teh dumeh ka itu ka ieu oge sarua beuratna. Kutan si Bahrowi teh ngagalaksak keneh bae nya. Aya bener atuh lain antepeun. Pamardaka ngagerendeng setengah nyarita ka dirina sorangan. Muhun Pak. Ari abdi da puguh kapaksa we memilu ka manehanana. Satadina mah dumeh aya nu dipilarian. Andi mairan. Nya. Aki oge da geus ngadenge ti Aki hideep. Jadi can kapanggihnya jalma nu nyacadan pipina teh. Pamardaka negeskeun. Numawi teu acan. Jadi maksud Andi teh kumaha? Sapertos nu tadi we kantos dicarioskeun. Abdi teh teu kinten melangna ka Mang Udi. Nya hoyong nulungan we. Nanging supados ulah kauningan ku Pak Bahrowi. Nya terang-terangan we atuh matak naon Andi. Numawi abot Pak. Di sanes-sanes oge Pak Bahrowi teh pan guru abdi. Kieu we atuh. Urang jeung Aki we ayeuna mah ka Cipancar. Moal kitu manehna ayeuna geus miheulaan. Kira-kirana make jalan mana tah manehanana teh? Moal Aki dupi biasana mah sok norobos di Batu Gede. Tiasa janten ayeuna teh Pak Bahrowi masih keneh di jalan.
Ongko da sanaos angkatna siang kene oge sok ngadoneureun heula di Batu Gede. Biasa di arah Simpena. Ani katembong paromana giak dumeh rek dibarengan ku Pamardaka. Nya kitu we atuh. Akang, wayahna dikantun heula atuh nya. Pamardaka bari ngareret ka Ki Surdi. Anya hek bae. Buru-buru we anggur mah bisi kumaonam. Jeung eta di mi HP deui nya di ditu Ki Amir. Udah sahanteuna atuh bakal kabalerang. Aki Surdi ngajurung laku. Kade sing hati-hati Ani. Ulah sologotonya. Nini uti ngelingan ka Ani. Semohon nyuhunkeun piduana we Nini Aki. Ani semu-semu ngageuri nyaritana. Sanajan bener ieu teh beunang disebutkeun deungeun-deungeun balang-bangan. Paribasa teu hir teu walahir, teu bau-bau sinuk acan. Tapi ari kanyaahna mah karasa pisan, teu beda we ti ka incuna pribadi. Geus kitu mah. Tetalangke deui jerat-jerut Pamardaka jeung Ani tarurun ti imah. Dijajabkeun ku Aki Surdi nepi ka jalan. Sedengkeun Nini Uti ngajanteng di lawang imah. Bari hatena teu oleh ngadudunga sangkan incu kukutna ulah pinanggih jeung pancabaya naon-naon. Kanca dangu harita teh geus mimiti poek. Pamardaka katut Ani kebat lumakuna nyorang jalan nu ka Pasir Banteng. Maksud teh engke lamun geus nepi ka Pasir Banteng, kakara rek norobos motong kompas. Lantaran ari ti panenjoan mah ka Cidarumpilna. Oge bisi bantrok jeung Bahrowi sabaturna anu geus tangtu. Maranehanana oge bakal ngambah jalan torobosan ti Batu Gede. Memang teu salah. Bahrowi sabaturna harita teh geus arinit ti Batu Gede. Reureuhna di dinya ngan sakedeung pisan. Tadi teh waktu ninggalkeun padepokanana, manehna kungsi nanyakeun ka Panurpai sugan manggihan Andi. Ngan lantaran geus dipapadonan teh Panurpai cukup ku nyebutkeun duka teu terang. Geus kitu mah Bahrowi teu ngalobakeun dicarita. Terus we indit bareng jeung Sudinta sarta Ardasim. Nepi ka Cisaat reureuh heula di imahna Ardasim. Lantaran harita teh beurang keneh. Geus cukup reureuh bring arinit deui muru Batu Gede. Di dieu maranehanana reureuh heula di imahna Sudinta bari ngadagoan poek. Teu kungsi heula bring we arinit deui mapai-mapai jalan torobosan. Jadi mun tadi Pamardaka jeung Ani ngagunakeun jalan torobosan ka lemur panenjoan karena pasti bantrokna teh. Ngan lantaran Pamardaka jeung Ani mah norobosna ti lemur Pasir Banteng, jadi manehanana katinggalin jauh pisan ku Bahrowi sabaturna. Mun Bahrowi harita geus ngaliwat leles keur nuju ka Cipancar. Pamardaka mah kakara meuntas jalan kareta api palebah ka Dungora. Barang nepi Bahrowi ka lemur Cipancar. Kuncung-kuncung teh terus we muru imah Pak Haji Sobana. Ngaran-ngaran di pilemburan. Sanajan tacan sakuma peutingna oge. Estuning geus recom rek naker. Taya nunggu lamprang saurang-urang acan. Ari lain sora barudak mah anu keur hareureui. Brag-brug di jero imah. Atuh di sajen imah kadenge nu keur ngaji. Sorana mah awewe halimpu naker. Ngagalindeng ngombak banyu sarta merenah idkom gunahna. Mangka-mangka dina kaayaan peuting anu keur sakitu jemplingna. Bogoh we. Tasirikna matak ngadantangkeun ketirna kana hate sarta rusras inget kana sagala dosa-dosa nu geus dilampahkeun. Nu matak timbul kana ting sariak bulu punuk. Lantaran ngadadak bray we. Nembongan seuneu neraka nu muntab-muntab.
cadangan pitempateun manusia nu hirup di alam dunya ngan ngagugulung kana kamaksiatan nukang nonggong ka pangeran. Tapi ari pikeun Bahrawi mah sabaturna ongko-ongko we maranehanana jongjon we ngajugjug ka imahna Pak Haji Sobana. Tempo-tempo lalempangna sasalingkeran lantaran ngaliwatan jajalaneun anu taya aling-aling pikeun panyumputan. Malah make boga rasa cua sagala kanu keur ngaji teh lantaran boga rasa digareuwahkeun. Anjog kapipireun Pak Haji Sobana geus jempling. Keur mah imahna beunang disebutkeun nenggang ti batur. Atuh samemena naker Sudinta nurih bilik dapur pikeun muka tulak panto. Lantaran rek nyong ke janela tetela pageuh. Kawasna bae ayeuna geus dihadean leuwih seseg. Ongkoh deui ngarasa hariwang lantaran kacaangan ku lantera anu digantungkeun di juru tepas. Atuh sakedeung oge bilik teh gorowong. Lutrak tulak panto dibuka ti luar. Teu talangke blas blus Bahrawi jeung Sudinta arasup. Sedeng Ardasim sina tunggu di luar pikeun ngawaskeun bisi aya naon-naon. Katayap duanana ka tengah imah, tetela eusina geus jarempling. Kaayaan di jero teh ukur reyem-reyem we, dicaangan ku lampu nu hurungna geus mere ketetet. Malah kawas-kawas rek pareum. Berai lampu digedean, ringkang. Bahrawi ngadeukeutan lawang enggon. Lol, nempok ka jero. Di dinya oge, dicaangan ku lampu tempel anu geus meh pareum. Heg di digedean. Breh bae nu keur sare dina ranjang teh nyaeta Pak Haji Sobana jeung pamajikanana. Repet we, Bahrawi mesat bedogna. Heg manehna ngalieu ka Sudinta anu harita nuturkeun mere isarah supaya neangan keur tali. Beresan we atuh Kak. Sudinta ngaharewos. Ulah, keun cenah hirup. Pikeun cancelengan. Bahrawi males ngaharewos. Kaitu neangan keur nalian we. Sabat keur kitu, ngadadak Pak Haji Sobana lilir. Atuh lain deui rewasna. Barang berai panonna beunta nyampak aya jelema nu pandena pikasieunneun keur ngalugas pedogna sarta ditujukeun ka manehanana. Ulah boro-boro bisa ngagorowok. Manehna teh kalah terus we ngayak-yak bari lungu. Nya kitu deui bojona oge kabawakeun nyaring. Tapi nya kitu duanana oge geus teu bisa nanaon. Iwati ngahod-hod teu beda we ti muriang keur nirisan. Asa jos we conga bedog teh niru kana jajantungna. Kijing Haji. Ulah ngagujurutkeun ari hayang salamet mah. Kaula lain butuh ku nyawa Andika, tapi butuh ku harta banda. Bahrawi bari ngancam ku bedogna. Keur kitu tarajo Sudinta ka jero bari mawa efek. Dan taparah deui raketak we. Pak Haji Sobana ditalian dihijikeun jeung Bu Haji. Wal sungutna dijejelan lalamakan bisi gogorowokan. Beres nalian gojengkang kana lomari tapi dikunci. Atuh pok Bahrawi nanyakeun ka Pak Sobana. Lamak nu nyesah dina sungutna dilaan heula. Di mana kunci Haji? Ingat, lamun temikeun kapaksa nyawa Andika taruhanana. Bahrawi bari ngacungkeun bedogna. Itu tuh hana pun kasur. Pak Haji Sobana nembalan teu beda we teu nu kacekek. Pugu di sangareupan ku gojo anu sakitu pikasieunana. Kawasna mun manehna wani-wani ngabangkang teh moal asa-asa bedog teh pasti ngageresel kana beheungna. Wal atuh lamak teh dijejelkeun deui. Blak Bahrawi nyingkapkeun kasur. Tetela Pak Haji Sobana teh teu ngabohong. Geus kitu mah kope kunci dicokot, cetrek muka lomari. Ogo we. Bahrawi jeung Sudinta sama menapisan
ngukud eusina. Sakur nu dianggap perlu mah taya nu disesakeun, kabeh dikoredaskeun, dibulen ku taplak meja. Blik, blik, blik. Ngadadak kadenge di tengah imah aya nu leumpang. Sudinta rikat luncat keluar ti kamar. Ari breh teh, budak bujang kakara keluar ti nggona. Nu taya lian jangdana. Nu harita rek nempo inung bapana. Lantaran waktu manehna lilir ngadenge nu ting kareket di kamar bapana. Bogo we, lain deui ngaranjugna, barang neuleuh aya nu luncat ti jero enggon. Ya, tulung, tulung. Jangdana bari muringis mundur. Ulah ngagujurutkeun sia. Sudinta ngagentak luncat, bari nyambarkeun pereupna, ari bak aresak we. Jangdana teu usik deui. Lantaran sajabana ti cukang irung dipepeg teh, hulu angeunna oge ditimpah deh ku pereup kencana Sudinta. Atuh goak di kadenge nu ngadengek, ari direret Nyi Mojang keur ngajengjan we bangun kasima. Sudinta teu ngalobakeun dimikir, seak deui we, pereupna ngahanca kana sirah. Bogo we. Nyi Mojang teh nu taya lian ti Nyi Euis anakna Pak Haji Sobana anu bungsu. Sakali mepeg oge terus we ngarumpuyuk teu inget di bumi alam. Gancang kaluar Dinta. Bahrawi nu harita geus beres beberengkesna ngagentak ngajorelat ka dapur. Sudintanya kitu keneh. Duanana jelung-jeleng laluncatan kaluar nyamperkeun Ardasim anu keur tugur. Tapi kakara oge celek nincak taneuh. Ngadadak aya nu lebat nyampeuk ka manehanana. Bari dibarengan ku gorowokna nu teu wudu mata kreuwas oge. Bangsat sia. Ulah waka nyingkah, babi. Sangareupan kadinya, Inta, Dasim. Bahrawi bari luak liuk, bisi aya deui baturna nu sejen. Tapi barang tetelangan saurang, belecak we, manehna mah lumpat. Batur-baturna mah jual we. Nu harita oge terus padungdung jeung jelema nu anyar datang. Kanca dangu sadayana. Pamardaka jeung Andi nu geus narepi ka lembur Cipancar. Terus we papisah sewang-sewangan. Ari Pamardaka mah langsung ngajugjug ka imahna Pak Haji Sobana. Sedeng Andi mengkol nu maksudna rek ka imahna Ki Sahudi, rek ngabejaan yen Bahrawi peuting eta rek ngajorag ka imahna pikeun ngalapatina. Lantaran jolna teh di sisi lembur belah kaler, jadi nu pangheulna ka tempat tujuan teh nya Pamardaka. Ari serog ka imahna Pak Haji Sobana, teu kira-kira ngaranjugna. Lantaran di pipir imah aya nu keur galungan. Saurang dihurup kuduaan. Sanajan harita teh tembongna bulan ngan ukur sapasi, tapi Pamardaka geus bisa nitenan yen nukur dihurup teh Mang Amir nyaeta suana pribadi anakna Aki Surdi. Nu imahna memang teu jauh ti imahna Pak Haji Sobana, nanggang ngan dua imah. Tadi teh waktu jangdana ngagorowok menta tulung, manehna teh tacan sare. Sabot keur ngadedengekeun, dengek deui. Kadenge nu ngoceak nyaeta Nyi Euis adina jangdana. Ku kituna Mang Amir teu ngalobakeun dimikir. Ngagentak manehna kaluar ti imahna, teu sirikna tuturubun ngaluncatan golodog. Ari breh teh, teu kira-kira ngaranjugna lantaran mireungeuh aya nu keur cineluk deukeut dapur imah dununganana. Leuwih-leuwih ngaranjugna barang mireungeuh nu julung-juleng kaluar ti jero dapur bari mawa gemolan. Ku kituna geus tag we yen eta jalma-jalma teh geus tangtu bangsat nu tas maling ti imahna Pak Haji Sobana. Kalawan teu ngalobakeun di pamolah, sabrut we manehna narajang. Deuheur we atuh, manehna dihurup kuduaan lantaran nu saurang mah ngabalecet nyaeta Bahrawi anu harita rek ngalaksanakeun maksudna pikeun ngajorag ka imahna Ki Sahudi. Ngaran-ngaran anakna Aki Surdi
Anu memangna lain jalma bolos terong kosong. Mang Amir teh dina soal pangabisa mah teu bisa dianggap enteng. Gerakanana cukup rancingas sarta jurus-jurusna cukup ampuh. Mun kabenaran keuna teh kanu jadi lawan sanajan teu terus ngusek oge, tapi Namru mah kudu ngan teu we nyaruaan pamana nyaeta Pamardaka. Anu tingkat pangabisana memang geus luhur. Ngaleuwihan nu jadi lanceukna, pubuhan diulik terus sarta guguruna oge lain deket-deket, banglas kapakidulan sagala. Harita waktu Mang Amir dihurup kuduaan, sageprakan mah manehna terus ngadesek kanu jadi lawan-lawana. Bedogna terus ngubeng mangrupa samberan-samberan kilat nu matak-mateni. Bedog-bedog Sudinta jeung Ardasim teh geus sae pisan dayana. Duanana ting koleweng, awor jeung bedog Mang Amir. Anu katampana ku lawan-lawana teu wudu mata keder oge. Nepi kaduanana racleng laluncatan. Lantaran sakilat bedog Mang Amir geus ngubeng di luhur. Sakicep ngolebat ka hareup, rek ngacak-ngacak dada. Untuk itu terus nyewu ka handap, rek ngarampalkeun dampal suku. Tapi da puguh Sudinta ge lain jalma atah warah. Ardasimnya gitu kene, sanajan bener pangartina aya di sahandapeun Sudinta. Dina perkara patelak mah sasat pagawean sapopoe. Sanajan bener maranehanana kadesek, tapi gerak-gerak tipuna memang teu bisa dianggap remeh. Kokituna Mang Amir dina wakyukna teh teu pisan mawa hasil. Malah antuk nama manehna nu ganti lalakon terus didesak ku lawan-lawana. Lantaran mun keur waktu tadi mah lawana teh narajang ti hiji jurusan, tapi ayeuna mah maranehna ngagunakeun taktik nu matak lieur oge. Mun Sudinta narajang rek kahanca sirah, Ardasim ngayapak di handap rek ngababad suku. Kitu we pilih genti. Nepi ka Mang Amir lila-lila mah kawalahan oge. Manehna terus didesak teu dibere minge pikeun ngejat. Modar si ayeuna mah. Umayuanaker. Maki jeung hayang ngajajal panguasa aing setan. Sudinta bari ngolebatkeun bedogna rek ngahanca sirah. Sedeng bedog Ki Ardasim nyuruntul ti gigir rek nobros ka kemplongna. Trang. Bedog Sudinta beunang ditakis, dilak bretuk. Pigelang Ardasim beunang disepak, nepi ka bedogna ngoleweng. Tapi Mang Amir nu memang kaayan badan harita teh keur semu doyong ka tukang. Akibat benturan tanaga Sudinta nu ditakis bedogna. Katurug-turug di sukuna jadi napak sabelah. Lantaran suku katuna dipake najong pigelang Ardasim. Wantukna ngabalukarkeun Mang Amir jadi leungit kasaimbangan badana. Anu saterusna manehna geblak nang karak bengkang. Aduh kanca, cak. Ieu carita urang pungkas heula kancanya. Insyaallah enjing jaga nenggeto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Atur nuhun kanca, atur nuhun. Ieu carita urang tunda di Hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampeur deui. Atur nuhun, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.